Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ahli syirki wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, ittaqullaha faqad fazal muttaqun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saparantosna maoskeun hamdalah anu eusina pujian mungkul disanggakeun atanapi dihaturkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu kalayan kundah iradah sareng inayahna. Alhamdulillah dina danget ayeuna urang masih tiasa kumpul ngariung nyatana dina raraga wa tawassul haqqi wa tawassul bis sabri. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, saupami sababaraha sasih kapungkur tingawitan sasi Rajab, sasi Sya'ban, oge sasih Ramadan anu sakedap deui urang baris ngalaksanakeun atapi ngalakonan. Tapi tak cantang tos nah urang dugi karena eta sasih Ramadan atanapi henteu. Ieu masih keneh aya dina teka-teki rasyiah Allah Subhanahu wa taala. Tapi sok sanos kitu urang sadayana ngadoa, tetep ngadoa. Malihana ulama salafus sholihin ti sasih Rajab kene anjeunna ngumandangkeun salah sawes doa, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa hasil maqasidana. Dina eta eusi aya wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana ya Allah, muga ngabarokahan ka abdi sadaya fi Rajaba dina sasih Rajab wa Sya'ban sareng sasih Sya'ban wa ballighna sareng muga dugikeun yusa urang sadayana fi Ramadan dina sasih Ramadan. Mudah-mudahan ieu doa teras ku urang diaoskeun da masih keneh jatuh tempona deui ka sasih Ramadan. Wa ballighna Ramadan. Terus deui ka sasih Ramadan berarti urang yusa urang dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadayana dugi kana eta sasih Ramadan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kumari sakitu dina obrolan ieu ngopi ayeuna ngobrol perkara ajaran agama tapi ngobrol perkara Islam. Kumaha atau nu kurang kedah disiapkeun dina mayunan sasih Ramadan. Ayeuna sasih terakhir kumpul ngariung teh engke mah urang tos buka bersama. Tapi ayeuna ge tos buka bersama ketinggalnya. Hadirin rahimakumullah, upami dina sasih Rajab ayat 3 kajantanana ageng, sasih Sya'ban ayat 3. Oge dina obrolan ayeuna ge abdi bade ngabentangkeun 3 hal. Tilu sareng tilu terasnya. Dina sasih Rajab ayat 3 hal peristiwa penting. Yang pertama, bulan Rajab itu adalah bulan haram. Inna iddatasyuhur teh anu tos dibahas. Di antawisna Rajab teh bulan haram anu dimulyakeun. Nu kadua peristiwa penting dina sasih Rajab teh, sasih Rajab adalah bulan yang dekat kepada bulan Ramadan. Cuma keselang sasih Sya'ban nawi balighna Ramadan. Ti dibeh ditukin balighna Ramadan ya Allah dugikeun sampaikanlah umur kita pada bulan Ramadan. Itu ti sasih Rajab keneh ku urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala balighna Ramadan. Oge peristiwa dina sasih Rajab teh, sasih Rajab ngarupikeun sasih diisrokeun sareng dimi'rajkeunana padu kalam habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malahan mah dina sasih Rajab peristiwa eta teh nu peristiwa perintah ibadah salat teh. Sangkan ngajaga konektivitas urang, sangkan urang teras connect
sareng Allah ku ayeuna ngalaksanakeun ibadah salat. Anu ngahalangan karena konektivitas urang sinyal urang awan ka Allah kumargi urang ninggalkeun kana ngalaksanakeun ibadah salat. Nu mawi Rajab disabatkeun sasih melak, sasih menanam. Sasih Syaban, sasih menyiram tanaman tersebut, dan sasih Ramadan memanen. Gitu. Badai panen naon namun teu pepelakan dina sasih Rajab. Badai nyiram naon upami henteu aya nu disiramna. Kumari gitu dina sasih Rajab urang litathiril badani keur nyucikeun badan, maka dina sasih Syaban ayeuna litathiril qalbi keur ngabersihkeun hate, maka persiapan urang menghadapi bulan Ramadan litathirir ruh kanggo ngabersihkeun ruh. Ada kali deui mudah-mudahan persiapan urang mateng ti ayeuna keneh. Maka hadirin anu sami-sami miharep ridho Allah Subhanahu wa taala, dina sasi Syaban abdi ngaduikeun 3 hal deui wae kamari. Sasi Syaban teh peristiwa penting aya 3 deui. Yang pertama, sasi Syaban disebut dengan Syahrut Tahwil. Bulan dipindahkeunana kiblat ti Baitul Maqdis ka Ka'bah. Anu disebatkeun teh dengan pawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Jadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berdoa terus menerus sampai 16-17 bulan ingin Ka'bah itu atau Baitul kiblat umat Islam itu pindah lagi ke Ka'bah. Tos rindu dan rindu. Tos rinso mun istri mah rindu dan sono, rinso sono. Maka Allah mengabulkan rinso, rindu dan sono. Allah mengabulkan permohonan hamba yang paling dipikat cinta olehnya, oleh Allah Subhanahu wa taala, maka turunlah ayat yang barusan. Buka lah, dibuka ayat nomor mah sepintasnya ngan wehande kuno kamari. Maka ayat turun perintah menghadap kiblat ke Ka'bah pada bulan Sya'ban. Dan yang kedua, Sya'ban itu disebut dengan Sahrul Raqi, bulan diangkatnya amal. Bulan diangkatnya amal kita diangkat, disetor. LPJ, kan ada LPJ. Laporan pertanggungjawaban. Urang teh laporan tahunan teh di bulan Syaban disebutkan Syahrut Tahwil, Syahrul Raqi itu. Jadi diangkat nilai kita berapa, apa nilainya A, B, C, D atau E. E tidak lulus, B memuaskan, A sangat memuaskan, dan C cukup. Apalagi cum laude itu lebih baik. A plus cum laude. Maka cum laude apa waktu abdi wisuda aya cum laude, tapi abdi cum laude mah teu masuk. Wisuda jadi wilujeng susah damal gitu. Maka dosen atau rektor kapungkur mah IAIN, Institut Agama Islam Negeri, bukan Incu Aki Incu Nini. Enak UIN. Pun anak hayang kawin alim ka UIN, cenah hayang ka kebidanan, cenah kesehatan. Ari si abdi alim kawin ka UIN, salapat dangu hayang kawin ka UIN. Jadi insyaallah neng jangan putus cita-cita karena cinta, lebih baik putus cinta karena cita-cita. Ngartos teu? Daripada putus cita-cita karena cinta, lebih baik putus cinta karena cita-cita. Tapi orang hamba atau resep ke Allah mah jangan putus-putus terus menerus. Itu jadi syahrul diangkatnya bulan atau tapi LPJ orang. Tos sepuh mantola umruhu hasuna amaluhu wa sarrun nas mantola umruhu wa sa'a amaluhu. Tos sepuh panjang yuswana bapak kantos tos sepuh bapaknya sadayana ge tos sepuh tapi yuswa mah teh diukur ke sepuh nu anom ge tos mayunan gitunya. Bapak alhamdulillah bapak tos lebet KPU teh acan. KPU teh nya kepala penuh uban. KPU meni reuas cenah bapak KPU abdi mah KPU kepala penuh uban tos sepuh
Bapak langkung sae tetap giat dan giat, maka tos diangkat amal orang dina bulan Sya'ban. Oge abdi kamari bulan Sya'ban teh disebutkeun Lailatul Sholawati ala Nabi. Syahrus Sholawati ala Nabi. Kenapa disebut demikian? Karena dauhan Allah atau firman Allah yang disebutkan, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ayat surah Al-Ahzab ayat 50 genep tersebut diturunkannya pada bulan Sya'ban. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya Allah membacakan salawat ini khusus. Sebelum malaikat dan kita, Allah terlebih dahulu membacakan salawat kepada Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi salawat kalau disandarkan kepada Allah berarti rahmat dari Allah. Kalau disandarkan ke malaikat artinya istighfar. Dan kepada kita, ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wasallimu taslima. Eta tilu kejadian pada bulan Rajab dan bulan Sya'ban. Maka untuk persiapan membahas tiga, siap enak tilu deui. Apa yang kita harus persiapkan menghadapi bulan puasa? Kini-kini naon wae. Abdi tos masian judul bahwa ada tiga hal yang perlu kita siapkan sebelum menghadapi menjelang tibanya bulan Ramadan. Selain kita doa baligna ya Allah, sampaikanlah umur kita. Makanya kita masih teka-teki apakah umur kita sampai atau belum, karena umur itu rahasia. Kapan, di mana, dengan cara apa, kan orang terang masih teka-teki. Dan ku cara naon orang maut. Nah, ku cara jantung tidak tahu. Abdi gaduh jantung, abdi sami. Bapak gaduh jantung. Tapi jantung mah garaduh ngan penyakit jantung masih ente gaduh. Penyakit jantung. Apakah karena ku kacocoku sireum gigit semut merah, semut merah ininya. Kagegel ku sireum anjeunna maot. Carana teh nalika orang tersebut lagi naik memperbaiki genting di atas, tiba-tiba ada semut menggigit kakinya. Lalu kakinya kaget, dia kakinya nepak karena eta sireum atuh lesot cepengan dina lu teh gubrak we ngagubrak anjeunna. Jadi eta teh sababiahna ku sireumnya. Nah itu tidak tahu menawa. Mudah-mudahan kita mah masuk kepada baligna Ramadan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tapi harus ada kesiapan. Yang pertama, kesiapan yang harus disiapkan itu badaniyah. Jasadiyah, bukan badan. Jasadiyah. Yang kedua nafsiyah, dan yang ketiga fikriyah. Itu badaniyah, bukan badaniyah, itu jasadiyah. Terus yang kedua nafsiyah, dan yang ketiga fikriyah. Yang pertama yang harus kita persiapkan sebelum datangnya bulan Ramadan tadi apa tadi itu? Jasadiyah. Nanya dihilap dari jasadiyah. Jasad itu adalah fisik. Jasad fisik kita. Fisik teh teu diukur ku ageng alitna, nya sehatna kudu dipersiapkeun. Komo jangkung ageng bari sehat eta mah sae lah. Ari abdi mah binarangkawan. Aya binaragawan, aya binarangkawan, yang penting sehat. Sehat dulu. Jadi jagalah kesehatan dari sejak sekarang. Ulah seueur teuing tuang, tapi maksudnya tuang anu pedas-pedas, ari tuang karari mah sehatnya. Sehat. Kita jaga fisik. Karena dengan nanti kita berpuasa, orang saum teh berarti kedah kaayaan sehat. Sok ayat tadarus Al-Qur'an, orang harus sehat. Terus
ngawasan tarawih, qiyamul lail, berarti kita harus dalam keadaan sehat. Wah, mumpung cenah itu mumpung can masuk Ramadan. Jadi makanya ada suatu keterangan bulan Saban itu bulan yang dilupakan. Kenapa dilupakan? Disebutkan balang mangpang mumpung orang botram cenah. Tapi dua dinten deui kana sasi Ramadan, wah, ayolah saur ulama teh saur majelis ulama insyaallah eksis selalu MUI nya. Kita dalam rangka menyatukan umat, urang ngalaliwat, wah seueur sanguna, seueur cengekna, atuh sakit perut. Jengkel sayang. Jadi jangan terlalu keterlaluan. Jangan terlalu keterlaluan. Pa'arun summa arun saqaul mar'u min ajli ta'ami. Pa'arun sungguh celaka, summa arun sungguh celaka, saqaul mar'u celakanya seseorang min ajli ta'ami dari arah-arah makanan tuangan anu teu tiasa dijaga. Boh naon bae lah nu intina mah jagalah kesehatan. Sehat karena kita akan melaksanakan ibadah puasa. Fisik oge pan aya fisik aya pesak, sami eta ge tidak kalah penting. Pesak pan urang teh kudu seueur sedekah dina sasi Ramadan teh, berarti kudu eusi pesak. Selama berusaha 11 bulan mestinya kita istirahat 1 bulan kalau bisa. Ya, pan orang tetes berusaha dari bulan Syawal sampai bulan Saban itu tes kumpul namanya. Tes kumpul. Nah, itu teh tes cekap bekal salarasna mah. Makanya di ditu aya simpus. Simpus teh simpanan puasa aya. Pa P3N aya simpus setiap daftar nikah puntennya ka para P3N bilih aya nya tangtos da kadangku ke P3N. Sok aya ari nu nonton teh sok seueur wae da mudahan seueur. Tapi nu SMS subnan Sabrais naon? Ari iklan mah tos aya iklan. Cenah da abdi jarang ninggal. Tapi da kila wakola eta mah. Nah eta sehat fisik oge teu netep kemungkinan harus sehat pesak. Insya Allah kita bisa menghadapi dalam rangka menjelang mapag Ramadan. Siap ti ayeuna sehat. Ulah seueur piknik itu kode atuh asup angin. Teu bisa ngajaga kesehatan. Jagalah kesehatan sakali supados urang sehat wal afiat. Kumaha sehat? Sehat teh tercekap dengan sehat tapi dengan afiat. Kan ada kata sihatun wa afiyatun. Sihatun sehat lahir, afiyah sehat batin. Jadi sehat wa afiyah sehat lahir dan batin. 5 dalam tahdur ila hadil makan, kenapa Anda Bapak tidak hadir ke pengajian ini? Oh, pan tadi ketos izin. Ta'adzara dahabi ila hadi Masjid Al-Hidayah limaridin asobani wa zalika syai'un la arjuh walakin insyaallah ayyaf'ala ma yurid. Fahimtum? Fahimna. Ta'adzara dahabi punten pisan abdi teu tiasa angkat ka ieu majelis limaridin asobani karena sakit menimpa diriku wa zalika syai'un perkara tersebut la arju tidak mengharapkan walakin insyaallah ayyaf'ala ma yurid, tetapina Allah menghendaki hal tersebut, artinya ditiba dengan penyakit. Penyakit itu memang dari Allah, tapi kita harus berupaya untuk menjaga kesehatan. Sehat lahir, sehat batin. Singkat saja, yang kedua yang harus kita persiapkan itu tadi disebutkan di judul teh jasa dia. Yang kedua kita harus persiapan nafsiyah. Nafsiyah itu artinya apa? Tadi disebutkan jiwa.
Jiwa. Jiwa kita harus merasa tenang, harus merasa gembira. Itu jiwa nafsiyah. Orang bingah teh gembira kalau ketika menghadapi bulan puasa. Selaku umat Islam harus gembira. Allah Subhanahu wa taala di dalam surah kedua ayat 183 surat Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Hei orang-orang yang beriman, hei jalma-jalma anu beriman, ya ayyuhallazina amanu nada munadin. Nada geus ngundang munadin anu ngundang. Muadzin ge nada munadin. Hayya 'alas shalah, hayu urang salat eta muadzin tukang ngadan. Engke muadzin jagana di akhirat bakal panjang beuheung. Anu hartos panjang beuheung teh sanes beuheungna panjang. Tapi barokah sehat ahli surga nu sok ngajak kana adzan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Itu hei jalma-jalma nu iman, orang-orang yang beriman berarti digero teh khusus ka jalma-jalma anu iman. Anu teu imanan teu kagero teu kahei. Anu tasdiqul qalbi tasdiqon jaziman bima jaa bihin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Tasdiqul qalbi membenarkan dengan hati. Wa tasdiqon jaziman dengan pembenaran yang jazim, yang pasti. Lima bima jaa bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Karena segala perkara anu disumpingkeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta iman. Ari iman teh nyatana iman secara ijmali amantu billah wa bima qala Allah wa amantu bir rasul wa bima qala rasul. Secara menyeluruh mah iman teh aya dua. Yang pertama, iman itu amantu billah. Kami beriman kepada Allah, wa bima qala Allah, dan mengimani kepada segala yang difirmankannya. Seperti hei jalma-jalma anu iman, itu digero firman Allah, dauhan Allah, maka orang beriman. Kutiba alaikumusiyam, diwajibkeun untukmu adalah melaksanakan ibadah saum atau puasa orang-orang yang beriman. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, seperti yang telah diwajibkan umat-umat sebelum kamu. Min qablikum, umat sebelum kamu nya diwajibkeun ngan syariatna benten ibadah saum. Itu teh apa? La'allakum tatakun, supaya menjadi orang yang bertakwa. Kan kandungannya ada tiga deui teh. Kandungan surah Al-Baqarah ayat 183 teh ayat 3 deui. Tilu terusnya hiji panggilan bagi orang-orang yang beriman. Ketika mengaku beriman tapi tidak berpuasa berarti henteu iman we. Digerokeun ada penjual salak. Tukang salak kadieu jongjon we tukang salak teh di peseran teh. Berarti tukang salakna ganteng teh gangguan telinga. Kan beda aya salak aya salaki. Ari salak mah bijina teh aya hijinya. Ari salaki mah dua. Nah, salak tukang jeruk jongjon eta dipanggil tukang jeruk kalah nyamperkeun tukang salak, digeruan tukang salak kalah tukang bala-bala. Berarti eta teu ngadangu, bodrek, kirang dengar. Sekilang tarik upami ngarewas mah tukang salak, padeni speak sorry, cek urang kulon mah padeni kulan teu kadangu, you speak sorry, soalnya kamu bicaranya slow slowly, jadi lalaunan teu kadangu, gangguan telinga. Nah begitu juga ketika dipanggil untuk berpuasa jongjon we teu saum, berarti eta kirang dangu. Orang iman nanti kirang dangu nya, kirang dangu kalah ieu we puasa kuda lebaran munding, puasa tara lebaran ginding. Nah gitu. Makanya ibarim. Yang kedua min qablikum,
Iman itu diperintahkan dari sebelum umat kami. Dan yang ketiga merupakan taraje. Taraje supaya menjadi orang-orang yang bertakwa la'allakum tattaqun. Maka sekali lagi yang kedua, kesiapan kita itu harus dengan jiwa yang betul-betul hati merasa tenang ketika menghadapi bulan puasa. Enak tos tenang, enak tos tenangnya. Gumira teh. Gumira harus, orang beriman harus gembira. Dawuh Rasul, man pariha bidukhuli Ramadan harramallahu jasadahu alan niron. Man barang siapa cing sopo-sopo wong pariha yang merasa gembira bidukhuli Ramadan dengan masuknya bulan Ramadan harramallahu jasadahu alan niron, maka Allah mengharamkan jasadnya masuk ke api neraka. Tuh, alhamdulillah eta teh namanya bunga. Ketika ada tamu urang teh badai tamu agung teh pan komo bulan ayeuna sayyidul syuhur aya sayyidul ayam. Sayyidul syuhur nyatana bulan Ramadan, sayyidul ayam nyatana ayeuna Jumat. Makanya dina bulan Ramadan disebutkan litathiril qalbi, untuk membersihkan, litathiril ruh, untuk membersihkan ruh. Ketika bulan Rajab membersihkan badan, bulan pepelakan, ketika masuk bulan Sya'ban yaitu litathiril qalbi, membersihkan hati dengan cara menyirami tanam-tanaman, dan yang ketiga litathiril qalbi dengan cara memanen pada bulan puasa. Bulan Rajab bulan ke-7, bulan ke-8 bulan Sya'ban, bulan ke-9 bulan Ramadan. Ketika bayi dikandung oleh ibunya, bapakna teh ngiling mengandungnya, paling bulan puasa mengandung. Kan aya berita ada seorang suami yang tega menghamili istrinya sendiri, ada. Ya itu mata bogo. Ada berita seorang suami yang tega menghamili istrinya sendiri. Nah itu selama 7 bulan, 8 bulan, 9 bulan baru keluar bayi tersebut. Artinya ketika memasuki bulan Ramadan, usia 9 bulan lahir, kita ruhnya bersih, litathir ruh, tidak punya dosa, laksana bayi yang baru dilahirkan oleh ibunya 9 bulan. Kita mudah-mudahan sekali deh orang harus merasa gembira ketika memasuki bulan Ramadan, jiwa itu. Jadi persiapan nafsaniyah itu maksudnya seperti itu. Kita harus merasa gembira betul-betul. Man pariha biduhuli Ramadan harramallahu jasadahu ala niron. Itu janji Allah, janji Rasul yang kita sudah aman tu bir Rasul wa bima qala Rasul, mengharamkan cacak-cacak gumira hungkul. Apalagi ketika kita melaksanakan ibadah puasa, ada hadis qudsi menyebutkan lisoimi kerekajal ma'anu saum parhatani, akan mendapat 2 kegembiraan. Farhatun inda iftarihi wa farhatun inda liqa'i rabbihi. Yang pertama, Allah memberikan kegembiraan ketika kita tiba buka puasa. Sok bingat teh nalika Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada naon eta teh? Adan maghrib, adan buka puasa, adan maghrib, pan bunga kan itu bunga, sehingga bisa mengalahkan acara-acara di TV, acara pokoknya menuju YouTubean atau napi menuju nyetel HP, acara di radio, acara di TV, acara di mana-mana tidak begitu menarik. Tapi ketika bulan puasa, acara apa yang paling menarik ditunggu-tunggu adalah acara adan maghrib. Acara dan maghrib mau parahatun belawak. Nah itunya numawi itu karunia Allah, pasti kita akan gembira. Yang kedua, wa parahatun inda liqa'i rabbihi, kegembiraan ketika kita bertemu dengan zat Allah Subhanahu wa taala. Itu mah tidak bisa dibayang-bayang, suatu kenikmatan. Hanya satu yang langsung ketemu dengan Allah ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
wa urija bihi sallallahu alaihi wasallam ila sama'i sab'i wa sidratil muntaha, ketika mendapat perintah ibadah salat itu mah langsung matak sampai kain atau ngalaksanakeun ibadah salat, orang harus senantiasa menjaga konektivitas kita hubungan dengan Allah dengan cara melaksanakan ibadah salat, karena ibadah salat itu merupakan tiang dalam agama. As-salatu imaduddin, paman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Itu tiang. Kalau saum itu merupakan bentengnya agama. Kan rukun Islam teh yang pertama syahadat. Syahadat itu merupakan pondasi dalam beragama. Dalam bangunan itu pondasi. Kalau tidak ada pondasi, rek kumaha kuatna ieu masjid. Yang kedua, salat. Syahadat, salat itu tihang. Kalau tidak ada tihang, pasti salat teh tihang agama, mangka kudu dilaksanakeun. Sahajal nu tinggal salat eta teh ngaruntuhkeun agama. Terus yang rukun Islam yang ketiga adalah zakat. Zakat itu merupakan ventilasi. Pemitanya ventilasi rek kumaha bangunan, ventilasi. Itu aya AC eta ge ventilasi, aya AG angin gelebug ventilasi eta ge. Rata-rata yang disebut ventil kan diakhiri dengan il. Jadi tidak besar-besar, kecil-kecil itu mah. Yang diakhiri dengan il pasti bakal kecil barangnya. Kutil, pentil kan kecil itu. Terus candil itu bulan puasa ke candil. Aya mah ulah wakadilnya. Candil mangke, aya mah candil. Candil gitu, tapi yang kemah bulan puasa candil, il teh kecil pan, cepil pan kecil dan lain sebagainya, kata-kata il itu kecil. Ventilasi kecil tapi bisa menyegarkan, bisa membersihkan. Az-zakatu awsahun nas, zakat itu adalah pembersih kotoran manusia. Yang tidak berhak menerima zakat adalah Rasulullah dan keturunannya tidak berhak menerima zakat. Itu mah sudah bersih zakat. Panjakat ma ismun limalin masusin yusoropu di asnafis samaniyah, upami dibahas panjang teuing insyaallah dina hiji waktos. Yang ke selanjutnya rukun Islam itu saum. Saum itu tadi disebutkan adalah benteng. Supaya kita bisa membentengi diri, maka dengan ibadah saum itu teh benteng bakal kuat karena bentengnya kuat. Yang terakhir rukun Islam itu ada naik haji, naik ibadah haji, bisi pahili serang naik ibu haji, naik ibadah haji, ayeuna tos naik aya opat naik ibadah haji, naik ongkos hajina kita tos naik deh teh 40 sabaraha 45 Pak bilih bade yang daftaran 45 bade naik haji insyaallah aya rezeki sareng milikna. Sami sareng minyak kalapa naik deh. Minyak kalapa ge 48. Mohon abdi teh bade ngagoreng lauk, mau menggoreng ikan, mau pakai minyak kelapa mahal teh kapeser. Ari ku cai deui kalah ngojay laukna teh. Ya gitu. Hukumnya. Nah, itu yang kedua yang harus kita persiapkan yaitu nafsiyah. Dan terakhir yang ketiga yang harus kita persiapkan ketika memasuki bulan puasa adalah fikriyah. Fikriyah ini pikir atau diidentik dengan ilmu. Berarti ilmu puasa sejak dini, sejak sekarang kedah sering narosan, kedah sering naroskeun. Tapi insya Allah yang nama buka we. Yang menjadi syarat puasa komo nama aya komunikasi medsos tiasalah diangken eta ge abdi ge da nyobian disebutkeun yang membatalkan puasa klik we teh ilmu. Oh gitu nu ngabatalkeun puasa mangalah teh kedah dicarioskeun ayeuna rukun puasa, nama puasa, ilmunya kan kita manusia punya rasa ingin tahu. Dari rasa ingin tahu, RIT, rasa ingin tahu, bakal membuahkan HT, hasil tahu, ilmu, cari ilmu tentang masalah saum.
Karena ilmu itu ada suatu kekuatan yang disebutkan knowledge is power. Knowledge is power, ilmu adalah suatu kekuatan. Ilmu al-quwwah. La ghalabata illa bil quwwah, la quwwata illa bil ittihad, la ittihada illa bil fadail, la fadilata illa bil Qur'an au biddin au biddin, la dina illa bidda'wah. Dengan cara ngopi, insya Allah din terus syiarna kalebet. Ngopi teh ngobrol perkara ajaran agama itu. Nah itu ilmu. Al ilmu nurun, ilmu itu adalah cahaya. Makanya al amal bila al ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Ilmu tidak dengan amalnya seperti pohon tidak bisa, tidak ada buahnya. Makanya ilmu puasa kita gali, setelah mengetahui ilmunya kita laksanakan tentang masalah ibadah puasa. Puasa itu apa? Al imsak. Kita tahu ngeker. Al imsaku anil mufatiri jami'an nahar biniyatin mahsusatin. Jadi yang dinamakan saum itu adalah nahan, menahan dari segala sesuatu yang membatalkan kepada saum. Dari terbit fajar sampai terbenam matahari. Betul, sampai terbenam matahari. Timiti bijil fajar subuh teh sampai terbenam matahari. Kalau asalnya mah itu sampai sepertiga, sampai tidur lagi asalnya. Makanya ada ayat uhilla laikum arropasu. Jadi bojo jeung caroge halal dina waktu peuting, dina waktu buka puasa halal. Tadi nama tekenging wayah kieu ge. Tadina pan berproses, hukum berproses. Wala taqrabuz zina, ulah deket proses. Kumaha mun zinana, kumaha zinana. Nah, eta proses. Jadi ya ge proses waktu ge proses. Ayeuna sapertos waktuna isya proses. Jadi terakhir urang sami-sami sakali deui persiapkanlah diri kita dalam menghadapi ibadah puasa. Yang pertama kita siap badan fisik, berikut pesak mungkin. Yang kedua jiwa kita harus merasa tenang, merasa gembira dengan tibanya bulan puasa. Dan terakhir, ilmu puasa tersebut harus betul-betul kita bisa laksanakan. Apa itu puasa? Apa itu ketika kita berhubungan suami istri di waktu siang kiparat, kita harus mengerti apa kiparat. Lamun kelepasan urang hiji bojo jeung caroge, itu kiparat. 2 bulan berturut-turut kudu saum mun batal balikan deui. Tah eta berarti terang urang teh ulahnya da keur puasa mah atuh da meureun da moal aya ieu nya insyaallah moalnya, kecuali panganten baru teh sok kitu lah. Panganten baru buka bersama, buka busana eta mah engke buka bersama, buka busana. Rupina sakitu anu kapiatur, mudah-mudahan aya guna sinar manfaatna sareng mudah-mudahan urang sadaya bisa dipertemukan menghadapi bulan Ramadan atanapi bulan puasa. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad wa sallim wa radallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa hasil maqasidana. Ballighna Ramadan, ballighna Ramadan, ballighna Ramadan. Ya Allah, sampaikanlah umur kami kepada bulan Ramadan. Allahumma ja'al dinana dina nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa islamana islamal muslimin wa imanana imanal mu'minin wa salatana salatal khashiin wa qiyamana qiyamal khaifin wa ruku'ana ruku'al mutawadi'in wa sujudana sujudal mutadarriin wa niyyatana niyyatal mukhlisin wa amalana a'malas sholihin wa saumana saumas shaimin wa taubata wa dunubana dunubal mustaghfirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta asyhadu an la ilaha illa anta. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.